Naon akang make gagaro segala eh? Hebatna Gusti Batara Kresna luar biasa. Wah, jenius akang teh mah. Jenius. Wah, geus sebat. Abong Batara, hartina Batara teh nya eta pinter. Pinter, moal ge gelar Batara. Pinter dina sagala rupana. Ngatur siasat teh. Sagala rupa pasoalan teu aya anu rengse. Beres ku anyana mah. Lamun otak dewek cara Gusti Batara Kresna. Wah, geus boga akang bajai. Bagja. Geus boga akang otak. Heuh nyata kitu akibat naon cing? Naon akang teteh? Akibat kudu jadi inung bapa dewek teh lain inung bapa anu salah. Akang dewekna we meureun teu sumanget bedegong. Dina mangsa baheula ngulik pangarti neangan pangabisa nyusun ilmu. Heeh. Dalam urang akang pinter mah wae. Ngan teh. Mau jadi pangaripu. Da loba pisan geuning anak bapaknya. Putra-putra bapa mah seueur. Heeh. Komo lamun ninggal kaayaan Kurawa? Sumohon. Eta ngajararagona. Wah, palolongtongna Kang. Hartina eta teh teu kadidik rohanina, teu kadidik jasmanina. Oh, kenten. Ngan ukur di pepene ku haliah dunya wungkul. Sumohon eta. Abok. Eta we. Naon Kang? Sakalian titah salat. Naon Kang? Kalah main keleci we, der para sia. Heeh, bener. Komo cenah? Aduh, ampun Gusti nu maha agung. Komo cenah Yuda dititah ku salat teh? Panari Pandawa mah kulantaran meureun putrana Gusti Pandu Suwargi kulantaran sakedik kaurus kadidik rohanina kadidik jasmanina kageroh akang keur majalmi ai Kurawa Prabu Dastarata cacak eta teh teu nempo panonna teh teu ningali teu ningali nepi ka riap anakna teh 100 heeh cacak teu nempo teh teu ningali komo lamun neuleu meureun teh 1000 mah kan. Tadi dia pentingna euy kula warga berencana nya heeh katena eta pentingna lumata kerahkeun ku sararea urang pigawe sungguh pancen rahayat dina program KBC heeh oh katena Kang teteh teh kudu sabenerna mah ararasup KBC teh ih supaya saja sabar tingali we ku lobana teh jelema teh ieu euy ah lapangan kerja nya heureut Kang heureut heureut jelema beuki loba akhirna kaituna tensi kriminalitas oge ngaronjat ngaronjat eta pengangguran loba murukan teh kumaha carana pikeun ngawujudkeun keluarga kecil bahagia sejahtera kumaha teteh Kang cerdas mampu beres nyeun tindakan anu tepat efektif tur efisien efisien dewek bisa nya euy percaya Kang mah efisien jeung ulet ulet bener hah bener akang apan meureunan urang teh sagancangna pisan kudu bisa ngungkulan kaayaan anu walurat walurat hah bener tadi dia pentingna euy ih buku hari akang cukup anak teh dua dua palingnya dua we sedang ulah cara Pak Asep Sunanar anakna riap ulah akang aduh ampun ngaripuhkeun teh teh euy. Oh, eta kan. Indung bapa kagunyang ganjing akhirna teh pan indung bapa teh henteu sararehat kaitu teh. Sararehat. Hah? Teu saimbang jeung usaha mah komo Kang. Teu saimbang jeung usahana. Balalang kru teh. Hayeuh meureun baka rupa-rupa kajadian meureun nantina loba teuing anak teh heuh nu kaalaman. Mata kedah di KB teh kitu murukan teh. Direncanakeun. Ya. Ulang. Kumaha poe eta dewek ngagotongan mayit? Walah kitu akang. Eueuh deui batur dewek jeung Pak Haji Sidik we ku dewek dibawa. Ya, Pak Haji Sidik we teh teu mah urukan teh mangkuat. Tiya ti jono cing teh Pak Haji Sidik bantuan ngagotong mayit. Ya, oh. Untung pangperangan. Untung kasihan. Ngagotong nu tararatu nu semplak tak-takna. Ah, nu maot papukuh deui. Eta nu simpati. Hayu pae mah geus teu kaitung deui ieu mah ieu anu can maot nu sakarat. Anya nu sakarat. Heuh. Hi. Rupa-rupa eta palebah sakarat. Hei. Kumaha kumaha gumantung beureun karesepna keur sageur. Oh, katenahan. Kumaha dina amal-amalan? Eta keur sakarat leungeun teh kitu we tanya. Kumaha teh teh Kang? Eh. Naon? Eh, naon? Beureun teh keur sageur teh resep gapleh. Bener. Aduh, ampun. Pantau turunan rupa-rupa nu sakarat teh nya Kang nya. Rupa-rupa eta nu sakarat. Heeh, kumaha kumaha
Aya nu kikituan wae geuna. Naon eta nya? Goreng meureunan keur hirupna teu resep nyaron. Padahal teu suri jadi tukang saron teh kitu na. Ala rupa-rupa. Aya nu keur sakarat. Allahu Akbar. Saha tadi kana? Resep salat teh. Oh, kuduna. Oh, leuhung kita maka. Ala. Jalmi saleh. Nu matak beudik beuki dieu beuki sadar urang teh sararea teh calon neraka jeung calon surga. Tenang akang. Kabeh oge canjara radi. Canjara radi. Boh ka neraka, boh ka sawarga. Nya gumantung urangna bener. Gumantung ka urangna. Bener. Model kamari nyalonkeun urang legislatif. Legislatif nya kumaha? Eta karunya kana teh jara radi. Jadi aya sawareh anu garelo aya stres kan aya nu ngagantung maneh stres bari euy stres teteh aya nu geus barang beres sajadah ka masjid aya pek teh eleh dicokotan deui jeung aduh ampun lain kabina-bina kangnya meureun asa ku kabina-bina teuing ta eta meureun ubudunya modalna meunang injeum artina ubudunya teh nyaeta ngandunya we wungkul di pikiran teh oh eta meureun oh bener kang padahal lamun ditinggal kana sawatawis kaayaan urang salaku manusia yen hiji waktu bakal pinangih jeung poe akhir anu nganung harti poe pamungkas raga ditinggal ke nyawa maot pingaranana sumuhun eta teh emut ka di teh emut ka dinya da moal langgeng saliwat akan ayeuna nu diudak-udak ka pangkatan kadudukan kadudukan bari jeung hirupna teu iman cenah geuningan cikolot teh mah pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah ka pangkatan anu dipiwegah eta kabeh helas eueuh paedahna hirup tanpa dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan kana kawasa. Sumuhun. Aingan loba jadi beurit, kuatir kan. Doana we teu sararea euy ah. Amin. Da ieu perang teh waktu balitungan lamun teu kieu meureun moal aya panustrunganna. Oh, getrengna Pandawa jeung Kurawa teh. Sumuhun. Dan tetep meureun kudu aya balitungan. Balitungan. Tah di dieu meureun bedana manusia jeung sato teh. Oh, kitu akang. Ari sato. Saperti anjing buduk di jarian paehna teh nganukur samet bilatungan, sure. Tapi jelema mah sajabati bilatungan teh bakal panggih jeung balitungan anu kudu dipertanggungjawabkeun ku dirina sewang-sewang. Sumohon. Heeh. Benten teh eta, Kang. Dang. Kang. Kumplit geuning ieu teh Bapak Gubernur aya. Sadayana Kang ngariung. Alhamdulillah Gusti nu Maha Agung ditepangkeun sareng Bapak urang Bapak Jawa Barat. Bapak Jawa Barat Pak Gubernur. Iya. Salaku Ais pangampih Jawa Barat. Bapak Ahmad Heriawan teh leres. Dina jaman modern kiwari dewek boga Ais pangampih. Duh, anu merhatikeun kana sataun ge acan. Ada acan. Dina ngabdikeun diri ka nagri sabaraga ka nagara doana we heup sajabada ti doa teh pangrojong ti urang sararea. Sumuhun. Da urang warga. Heuh da eta mah geus dijadikeun ku pangeran mana ge jo oge. Sumuhun da urang wargana. Heuh. Da tugas urang mah kapan kitu sadayana we puji kagungan Allah. Sumuhun eta Kang daya deui. Abeh kaurus ieu alam aye ku saling puji mah heuh. Ameh kageroh lainana. Hah? Ameh kageroh. Ngadoa lain ka Bapak Gubernur Wungku ka sararea oge da dewek oge meureun pamimpin aya di imah mah. Sumuhun, pamimpin rumah tangga di imah. Jadi ka sakabeh pamimpin gitu da kabeh ka dunya ku pangeran teh aing ngaran-ngaran manusia mah jadi khalifah. Khalifah, tenan. Sanajan keur sorangan urang teh pamimpin diri meureun mimpin panon. Cekolot yang mah ulah sadeuleu-deuleuna lamun lain deuleuna. Eta. Berak nganung harti meureun urang oge pamimpin. Pamimpin. Ngaran-ngaran pamimpin teh meureun nanya. Kudu jadi desainer. Leres, desainer. Jadi ahli. Ahli, tenan. Ngarang-rang ngabangun kahirupan masyarakat bangsa tur negara. Leres. Anu dina dasaran ku agama jeung budaya. Eta. Utamina heuh budaya Pancasila. Pancasila we. Lumatak urang di mana ka demokrasi teh di dieu. Urang salaku rakyat bisa vokal. Pek nyarita marek nepi ka polbah mana oge. Sing nepi ka beura ge pek wae. Nepi ka peuyeuh oge teu nanaon nyalurkeun aspirasi mah. Hak eta mah. Leres hak. Ngan anu penting urang teh meureunan anu demokratis Pancasilais. Eta demokratis. Naon sababna abeh dilindungi ku undang-undang. Bener. Heeh. Tak kitu euy. Aye cicing dina real teh kitu.
balik deui kana jalan carita. Mangga, Kang. Ayeuna anu jadi senopati ti pihak Kurawa teh nu dipercaya nyata Dorna. Wah, sesepuh atuh mah kuan wah dipikasegan geus. Kahayang dewek teh ti pihak Amarta anu ngajadikeun senopati teh dewek. Oh. Da Dorna mah ti bubudak ka sieuna teh ku dewek. Sieun sieun dijual sanalna beureuh teh mah. Ku Akang sieuna teh. Ka sieuna teh ku dewek naon cing ka sieuna? Nah, ku naon sieuna? Sieun dicet. tapi beneran aya guru-guru na juragan pangaulaan jadi wah guru sarerea guru Pandawa guru Kurawa guru sarerea yep tama bener saktina mah luar biasa Dorna teh wah mentangkeun panah teh tong borok dikeceng teu dikeceng oge pirakukeuna tepat kana sasaran lamun tumuk temak teh wah percaya kasohor aing tumak temakna kaceluk ka kana ngewu kalau ka kajana pria kajamparing angin-angin ka koncara mancanagara. Wah. Dorna teh sakti dina mentangkeun panah pada apalun ka dinya mah bulan taramis leuk eta we bareto kumakan bal dina jero sumur nya kumaha henteu ku panah nyabutan dom-doman cep disambung-sambungkeun hiji dom-doman teh ka sumur teh plak palungkeun ti luhur pas pas eta anu aneh namakeun ku nu kahiji eta nu kadua kumaha nu kadua kang nu kadua cep kena kana buntut dom-doman deui wolah jadi napal cep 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 cokot teh ka luhur curak atuh ti dinya mimitina jadi guru sarerea teh mimiti sohor teh ti dinya padahal lamun diukur kana kitu Dorna oge ti dewek eta teh meunang ilmu kitu teh ngan dewek mah teh di beja-beja mung sahor mah mung loba duit mung aing mah mung loba mung boga murid mung boga teh ngamuridkeun loba duit mung loba duit jeung ulah heuheung lamun ka aing murid teh marurang tarima marurang tarima nya Kang marurang tarima ieu mah lain kalah ngaringkit teh aing teh sakalian ngirim belut oge dirinya akan cacaduan ngamuridkeun teh mah di dieu murid nya naon Kang urang mah urang jadi sahabat teh jadi sahabat teh urang saling bejaan ciri na manusia teh didinya ai ciri na manusia teh nya eta anu kersa dipapatahan jeung kersa mapatahan mun teu kitu rametuk bener eta ciri na manusia teh eta Kang watak urang-urang saling bejaan sanajan urang geus kolot kieu dibejaan ku sahanapeun ai sahanapeun umurna sahanapeun ai luhurna ilmu gugu gugu ulah gengsi urang mah ulah gengsi da ilmu tamang ngaranna ge da jajadian pangeran kabeh oge lain hinaeun sanes Kang nya pujieun we urang mah tak kitu euy sae Kang da sanajan bari kieu dewek teu diangkat jadi senopati ai kalapangan mah kataga Kurusetra sok milu we neungeulan jelema hiji dua we mah hiji dua mah heuh pihak musuh lain dina ngewa boga rasa tanggung jawab bener ieu mah meminimalisasi tensi kriminalitas nya kan memperkecil kejahatan memperkecil ruang lingkup urang mah da kitu da ai ditumpes mah kejahatan teh moal eueuh ah da jajadian anjeunna ngan urangna ulah ngewa wungkul bisi manehna ngalakukeun jahat teh bisi proses dek eling proses hirup nya Kang proses hirup atuh didongakeun teh cing buru-buru areling heuh amin Kang amin pupurihun dewek can pas elingna mudah-mudahan bener geus sugan ya Kang gelar perang sinupit urang eta teh euy ayeuna Kang jeung Garuda ngelayang walah wah tada teuing tanding eta Dorna jeung jeung muridna dahsyat teh perang teh Kang dahsyat ye dahsyatnya perang teh di belah kaler ti pihak Kurawa teh nyaeta Burisrawa Kang ayeuna lawanna ti pihak urang nyaeta Raden Padmanegara Setyaki eta eta sarua perang di tengah senopati juragan Arjuna senopati alit-alit kenca katuhu Dresna Jumena leres sarang Sri Kandi milu ngiru eta pejuang eta Gusti Sri Kandi sanajan bari istri kumaha eta nyaon berjuang eta tega ngorbankeun diri nar hayang hancur medan tempur perlaya di medan danalaga eta milu jeung kaum ibu berjuang teu bener mah
Taeta meureunan di mana istri milu tanggung jawab karena kepentingan bahwa negara bahwa bangsa iya disebut Eman Sulaiman. Emansipasi. Nawan. Emansipasi. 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 Hor geus digenti. Nah, ngos kamari pada dijadikan anaknya. Alhamdulillah, oi aya sesepuh TVRI di Jakarta. Di Jakarta. Bapak direkturna nuhun. Kalungguhan ya kan. Atuh cenah ieu di TVRI Bandung urang teh sasatna bubuka dina Festival Wayang Golek Sa Jawa Barat. Gawe bareng nyaeta pepadi Jawa Barat sareng TVRI Jawa Barat. TPRI Jawa Barat. Ngawitan kaping enjingnya 25. Enjing Eka. Ngawilujengkeun ka barudak anu jadi pamilon. Heh, pecing aralus. Ngiring danang barudak. Pake kasempetan aya na ayeuna festival teh sok digawe pa alus-alus. Pa alus-alus. Tararandang kayaknya. Kasempetan ieu teh. Ieu teh budaya urang keur urang hak urang wajib dimumule ku urang. Tadi oge pan Bapak Gubernur teh kitu pan martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana. Bener. Mun budayana geus awut-awutan ruksak bangsana. Heuh. Heuh, eta Kang. Da kitu. Heun atuh sugane engke patanang-patanang teh anu hasil meunang kadeudeuh ti Bapak Gubernur. Tenang. Hah? Laras Kang. Boh ka TVRI ieu Jawa Barat, boh ka pepadi, boh ka para dalang. Nya, tenang. Tak urang teh sareda para dalang teh kudu sanggup magelarkeun wayang salaku media nepikeun aspirasi rakyat ka pemerintah, nepikeun program pemerintah ka masyarakat. Masyarakat. Urang teh seolah-olah dalang teh fasilitator. Fasilitator. Bener. Da kitu sok sareda. Ngan omat eta hate ulah goreng. Ulah, ulah kiruh hate teh. Saur Bapak Sidik Amin teh artinya ti pajagalan. Kumaha Kang? Qad aplaha manjakaha heu anu katepi ku dewek da dewek ku bejana ti dinya. Kumaha? Artina teh bagja pisan keur jelema anu geus bisa nyucikeun hatena. Hatena ngabersihkeun hatena bener. Ditemak deui ku salah sawios hadis. Hadis kumaha? Hoerunas anpa'u minanas. Kumaha teh? Jadi panghade-hadena jelema anu aya gunana keur ka jelema deui. Eta bener. Tak kitu euy, saling we dina waktu ini. Heeh. Oh, eta Kang, salin ampura, salin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Mudah-mudahan bae barudak lancar dina enggoning jadi pamilon. Amin. Oh, aya 20 leuwih nya. 20 langkung. Pamilon. 20 langkung. Heeh, bek didoakeun. Atuh ka para yuri wilujeng. Wilujeng para yuri kulan. Ketua pepadi oge Bapak Caca. Pak Caca. Pak Kang UU kadieu. Pak UU kadieu. Atuh cenah Bapak Walikota Bandung. Pak Dadar. Bapak Dadar Rosada didoakeun cing panjang yuswana jeung panjang jabatanana. Amin, Kang. Amin. Cing nerekel jabatanana. Amin. Anunya ah kana seni teh ka urang ka UU Kang Dada oge. Nya merhatikeun ka seni teh. Mudah-mudahan we para nyang yuswanya. Amin, Kang. Amin. Da kitu euy. Kade ah. Sanajan ayeuna kaayaan keur perang ieu di kemah-kemah miceun runtah ulah di mana wae. Ulah di mana sokna urang mah. Daya tempatna. Bisi miceun kuntung tak komo eta kuntung teh kadupak angin anu hurung keneh asup ka kemah. Bisa ka huruan. Jelegur ka huruan. Pan rugi sareng. Mun di Kota Bandung teh mamureunan ciptakeun kota anu bersih. Bersih. Anu nyaman. Anu nyaman. Berhijau. Hah? Berhijau. Komo deui pan ke 2011 mah urang teh jadi tuan rumah Festival Wayang Sa Indonesia. Sa Indonesia. Wah, hebat. Wah, di dieu Kang beres. Hebat. Komo deui kapan kesenian wayang-wayang teh di Indonesia geus diakui ku dunia, ku UNESCO. Aya sumbangan pan sataun sakali mah keur wayang sa Indonesia. Sanajan bari dewek can narima. Yang baik, yang dimana nyangsangnya. Tara cair, gini kan, keberang. Oh, dah itu weh cekolot, cina. Masyarakat Indonesia. Kumaha Kang? Kabeh timimiti pamimpin nepi karayatna kudu mararandi di pancuran Talaga Arum. Aduh,
kumaha teteh hartosna kan? Meureun kulantaran kaayaan loba kajadian kieu teh kulantaran urang teh cadumani. Cadumani eta wani parah. Naon sababna henteu mararani sabab eta pancurana loba nu menet? Menet teh eta jadi teu ngocor. Ngocor teu nyalur. Jadi mah teu bisa mani. Kadang-kadang raskin oge dibagikeun teh ka baraya. Nah, we wungkul kana wawuh. Heeh. Tak ya teh seolah-olah dipenet ya teh rejeki ti luhur ke raya teh. Can BLT. Loba dipengkolkeun. Can BLT dipenet mah. Can BLT ti ditukna mah mulus datang ka handap rada lieur. Rada disebitan. Heeh. Urangna cing gableg pucus deui. Dibere gas dijual deui. Wah. Geus serba salah hirup teh di dunya. Heeh, serba salah kan. Hah? Diperhatikeun ku pamarintah teh dijual gitu. Hah, rupa-rupa. Hah? Aing geus dijual inget deui kana gas teh meuri deui. Cikeneh urang pan ayeuna nya. Eta naon kamari teh? Pesta demokrasi. Tingkat legislatif kan. Legislatif ngadongakeun ka nu tos jararadi. Bener. Kanu acan atukeun ada tahun kege aya deui. Aya deui. Tingkatkeun ilmu, tingkatkeun pengetahuan kumaha carana? Bener. Ha? Heuh doakeun kanu mararenang teh kanu parantos mareunang kitu. Oh, doakeun ulah cara anu geus-geus. Cara dibeureut ulah anu geus. Lain ai kabeh mah ngan aya. Aya oknum. Di antarana oknum-oknum da di dunya mah kitu wae euy. Dina sagala rupa pasualana oge aya oknumna. Ha? Oknum wakil rakyat. Tadi dia perlu disterilkeun teh. Benar. Ha? Ngan aduh, aing muni asyarawing jeulih. Wah, asa kapentar gelap, Kang. Eta tukang mariksa, tukang newak anu korupsi ayeuna terlibat di maehan batur. Meni asa kulebar, Kang. Kacida atuh ka bangsa urang ayeuna. Teu rupa-rupa, Kang. Lumatak anu ngeus nuakeun, ulah cara anu ngeus sawareh mah geuningan ngantor oge ning ka DPR teh. Setahun sekali datangna oge. Aya teteh aya gaji pada gemleng teteh. Aya teteh jelema anu kitu, gaji we. Da sarua jeung korupsi teteh. Sarua. Aya gawe eueuh. Aya digawe nunutan. Aya oge geuning aya rapat-rapat atawa sidang paripurna teh ngadon hees yeuh ning ngacai. Ngacai. Na raya teh rek ngawakilkeun ngacai. Ha? Rek hees mah geus di imah nya kan bener. Heeh, alah. Heueuh kitu teh euy ti deweknya. Om, nuhun Kang ah. Cing inget nilai-nilai juang teh urang gedurkeun deui dina dada teh. Cing nyangkaruk. Cing era ku para pejuang urang dina mangsa nyokot kamerdekaan tina tangan jajahan. Bener eta Kang. Lain ngarebut, nyokot. Nyokot lain. Urang nu direbut mah. Bener. Ku penjajah, bener. Urang nu ngarebut. Toh pati jiwa raga heh nyawa kadieukeun kasalametan nagara jeung bangsa saur Gusti Batara Kerajaan tadi. Kumaha Kang? Oh, nilai juang teh di dinya gedurkeun. Tah bejuang dina alam merdeka mah engke kumayar pajak oge eta teh pejuang. Pejuang. Daek bebersih oge eta teh pejuang. Sami. Hartina ngeusi kemerdekaan. Bener. Lain perang wae bejuang teh, heuh. Bener. Lain perang da urang mah. Nempo runtah di kota teh muni kesel sanajan keur numpak mobil eureun. Eureun. Itu cokot runtah teh tunda dina tempatna. Da berjuang di alam merdeka urang mah ayeuna mah. Da baheula mah baheula heuh eta beunang teh ku penjajah eta pejuang urang blus kana obag ngararingku ka dina obag. Da obag. Nya jadi tahanan politik jadi salangsara. Salangsara. Cegur merdeka. Alhamdulillah. Penjajah bisa kausir. Kausir. Eta pejuang urang anu dihukum anu dipangbuyan kalaluar. Bararegang tapi pada ngahormat jadikeun pejabat baheula mah teu da tina berjuang baheula mah da dibui heula jadi pejabat teh ayeuna mah jadi pejabat heula tuluy dibui panti balik teh lebar heuh da teu ngarasa berjuang atuh tadi heuh aya jelema nu kitu aya teu aya kabeh mah cina kumaha siapa sih yang ngomong cuman kaluwihan ting kumaha lah mau nuka singgung siapa no ting cang boro kasinggung nepi ka TBC ge lain urusan aing tuh ulah tarik teuing bisa anu maehan lain naon naon ulah tarik teuing nyarita teh bisa anu newak kuluy dipaehan akang rek ka mana da abdi butuh kene ku akang teh oh dewek bisa anu maehan
atau ngerepotkan gitu dari dipayahan ku siaga bakal modar aing mah. Lain mang paur gede kan. Heeh. Ya. Kang. Alhamdulillah deul ieu duh. Oh, rempek gang. Bagja teuing. Para dalang ka darieun bade tanang teh kan. Para dalang aya. Aya Yuri-yuri. Yuri-yuri. Aduh, kula warga besar Pepadi Kabupaten Jawa, Jawa Barat. Nuhun. Anu ti Jakarta ge aya Pepadi ti Jakarta ge ti pusat. Alhamdulillah tah kieu kitu. Lumatak ulah di pararanet oge rejeki keur seniman anu dihanap teh kieu yeuh. Sing aya khawatir gitu. Sing aya khawatir. Heeh. Bener kan? Ulah seubeuh sorangan hirup teh. Ulah boncenang sorangan. Da eta atuh da aing geus narima duit aing teu percayana teh di dinya kan. Loba suksok. Loba dinya teu percayana teh aing geus aya duit gerata sok sewang-sewang kitu teh. Masing-masing tara inget, tara inget ge. Aye digawe bejuang kudu babarengan aye datang duit geura sewang-sewang jara rumput. Heuh eta kitu aye can datang duit sararea teu teh. Kudu kana moal ngait kana ti korong mun nya. Pasti, pasti. Diparabkeun teh ka anak pamajikanana teh teh duit ladang basila sarua we jeung diracun teh anak pamajikan jeung. Sarua jeung dibaruang Kang. Sarua jeung dibaruang. Nu matak mi HP euy ah teu samat aya nu heuh kitu sa teh dumeh we aing tereh pae. Ulah, mun kujung tereh pae sagala. Ieu karunya si Asep Sunanar geus kolot. Heuh, atukeun bae 20. Terpek pikir ku si leuing. Hay pae mabaga. Geus 54 taun bayangkeun umurna sagedeung deui. Nya, lamun umurna 200 taun kari sabarap taun deui geus sok. Heuh, eta sing panjangna Kang. Pinter kitu na. Bayangkeun ku si leuing. Heuh, pinter kitu. Sing sing jajag bae 50 taun deui mah ayep. Alah. Di mana eueuh panggung teh dadengan teh susah-susah teuing. Sabab dulur dewek sajabati dulur teh geus jadi lanceuk. Nya Kang. Pa Haji Sidik. Pa Haji jeung Bu Hajah Nining. Baru kana kumaha Ibu Hajah Nining bageur ka aing ti jono. Keten ngan kade deuleu. Naon ari Akang kade? Pa Haji Sidik teh ayeuna mah loba. Loba naon? Loba jelema nu ngaku-ngaku Haji Sidik. Padahal anu wawuh jeung dewek mah Pa Haji Sidik ti jono. Ti jono. Jeung Pa Haji Sidik Amin ti Pajagalan. Ti Pajagalan. Eta dulu aing. Ai Pa Haji Sidik dukun mah da eueuh. Heeh. Ieu mah ngaku-ngaku dukun. Kade sing hati-hati ah. Perlu diketrok huluna teh mah. Kade bisi ngaku-ngaku rena. Alhamdulillah Gusti. Heeh, nya kitu Kang. Tararepung urangnya. Tararepung. Jang. Ulan. Sakeudeung deui euy. Naon Akang sakeudeung deui teh perang. Sakeudeung deui. Sok naon? Jam sore teh nya. Nah teu akur euy. Jeung eueuh jaruman di jam teh. Jeung jamna ge eueuh ni. Huyuhan teu. Alah. Kira manehna meuli jam teu. Nuhun kasadayana nu parantos ngarojong kana lancarna ieu. Bubuka Festival Wayang Golek Sajawa Barat. Sajawa Barat anu mana? Enjing ngawitanya kaping 25. 25 Kang. Kitu ayeuna diwengi ieu dibalakan. Dibalakan. Doana. Sok tingkatkeun kreativitas urang heuda. Dalang mah tiada hari tanpa inovasi. Betul. Tiada hari tanpa kreativitas. Naon eh silih seblokan. Dalang ayeuna mah kudu saling seblokan ilmu. Ilmu. Kanu teu nyaho datangan buru-buru. Oh, kitu. Da moal rugi nya euy. Ah moal Kang. Heeh, bejaan atawa dararatang kanu nyaho ka ahlina dewek oge anu sakieu geus kakolotanana tetep diajar. Diajar. Sapanjang hirup mah nya euy. Nya. Ah kitu. Kitu. Dari ilmu ulah telat diajar bucu baca jeung sajabana bisi tinggaleun. Ilmu mah murukan teh jang salerea. Apan kudu ngidung ka waktu bi bapa ka jaman urang teh kudu bisa adaptasi jeung apresiasi heuh. Aing belajar mah terus. Ulah ngabogaan acara geus kolot aing mah geus terlambat, better late than never. Naon? Lebih baik terlambat daripada tidak pernah sama sekali. Betul. Heeh. Bener Kang. Kitu nya. Yeuh. Apa kata didoakeun sing salamet Kang? Eh. Oh.